Ah, raja YouTube ah. Juga anu rada keren teh. Mana? Oh, TikTok anjir. Marah. TikTok hot anjir. Ye, gila euy. Ih. Anjir. Mantap kieu. Ah, aing we. Weh, ada bohong. Ah, mungah di teh sieun lah. Nanya euy. Oh, heeh. Nanti cita-cita teh yang ke pantai euy lu. Wah, pantai Pangandaran. Aduh tuh 2020, ini mau 2002 hiji lah. Ya 2020-an segala ah. Wah. Mana nya nu udah keren eh. Eh, baja lomo eh karena lawan ngarusep gitu eh. Oh, reggae ya mah. Ah, terame ya mah, ganti ah. Nuansa pantai Pangandaran mana tuh eh, iya meureun. Oh, 2002 hiji ah, iklan. Oh, gitu naon deh. Lah, tah nu kieu nu matak nariput lah ayeuna mah. Geulis-geulis pada manying jiga turup termos lah. Sing. Ini keren. Indah kieu Gusti. Ini hayang ke Pangandaran. Keren kieu Pangandaran euy. Waduh, tuh ganeng sia teh, ha? Baik ka jero. Rek naon? Wih, udah kiwari ulin ka aing keur nempo ieu teh lah. Ka jero we atuh. Aing keur nempo Pangandaran. Ka jero kehed. Ka jero ieu teh. Ka jero sadoy, sodoy. Lah. Rek naon mana teh? Ha? Ulin. Udah kiwari mah. Milu sare tuh. Sare aing lama tuh film. Bener tuh eh. Kemarin kali tuh ka ditu aing mah ih. Dit ya. Ya, eh cak ningali. Aing ningali. Tiris-tiris dia anak tuh. Oh, aing keur raja ieu film lain film raja di pantai Pangandaran nu hayang kieu aing. Nah, Kurang ningali. Hayang. Keren. Tuh ada yang mau ada tuh. Dua tuh. Pindah kemana itu? Wih, keren kieu nya. Wah, kieu nya. Wah, tuh aing mana? Kieu. Ini tak di ningali lah mana mah. Betul. Ada kieu nya. Kieu nya sih. Enak boy. Oh, enak kieu nya. Eh, aing belum pernah eh yang eh. Ih, biasa kieu eh. Keren kieu. Anjing dulu. Aduh, anjing. Wah, siapa mah? Hese euy, jadi ini sempit aduh. Wah, sebelah lagi atuh aing mah. Ini kurang katakan ini. Aduh, ini. Lah. Aing mah sok kali wah. Heuh, ini sih aing. Nih, kembali. Lah, itu depan kenapa? Ah, berarti anak ya, ya jangan lah. Ayo lah. Tuh, kan bang turun kan enggak. Tadi dia tak ada. Orang gede kan lah zona. Gede kan lah. Rame. Oh, keren ya ini kan. Bagian mana, Ceng? Iya, apa? Oh. Eh, geuleuh, eh jauh pokok we. Naon deh? Kemudian pantai kalau kitu. Ah, ieu mah jadi pameran euy ieu mah. Teu ngarti. Pantai dia tuh lah. Di sini lokasinya di kampung turis, Mas. Kita lakuin keseruan di pantai ini, banyak aktivitas. Eh, keren kieu nya euy. Jadi jangan lupa buat liburan bersama. Segernya mengguyang eh. Lempang sabaraha poe nya euy ka Pangandaran? Wah, tuh lempang mah. Sangka gitu. Maaf. Ah, siapa aing hayang euy. Teu boga duit euy kana mobil teh. Negara euy atuh. Aing hangit kieu tuh keleknya mau dajal euy. Mau dajal anjir kelekna ih. Mau ya. Aing mah ih. Ini hari Minggu tanggal Naon ayeuna main poe Minggu ih. Ieu sok tahu ayeuna poe Jumaah eh naon Jumaah. Kamis, Eh, Jumaah. Kamis. Malam Jumaah. Malam sekede pepap. Malam yang udah punya suami dan istri eh udah jodoh. Keren kieu rencana lah. Nah, eh. Di rumah motor tuh, nah motor teh di pantai karya tuh. Iya tukang parkir juga nah keren sih. Ngaduit, ngaduit. Pangandaran ini cuma terkendala oleh waktu. Wih parahu gede euy, nah jadi imah parahu teh. Di darat eta mah perahu. Oh nya. Perahu darat meureun. Mana buaya daratnya? Ya. Tidak. Kita ngilangin stres buang uang ya. Eh, aya nggak Pangandaran ya. Ngeunah hari Pangandaran kumaha? Tunuh kieu geus salah film teh aya aing ya eh. Ah ini. Mas ah rek sare urang mah. Ya, sugana tuh eh. Bisa ke Pangandaran gitu nih, hayang ke Pangandaran ya. Nah, ini mah ngebayangkeun we heula. Urang marek ti heula ka Pangandaran ah. Tunuh aing. Iya. Ini pantai teh. Pantai ya teh euy. Lain euy. Tolong. Pantai. Kalau di pantai kieu langit teh. Ih, goyang seru deui. Udah. WC di mana WC ya? Ayo WC. Sesa we da popo lah di dia nya calana we ah. Ah, aing marah. Soalnya sih nggak aing cek aing. Saya lawan tepang ya nggak euy. Akasaan tadi bagian ngasaan buru. Iya tuh. Sana bisa. Ih, ini asal bau hancur ya, Mbak. Oke. Yoi. Eh, banyak. Wah, tadi om aing hakan wah. Aduh, capek euy. Masih bau. Euy, udah gitu ya. Oke, jadi. Gas bang, gas bang. Siapa ini? Pak, pakai ini nggak pakai ombak? Ah, wow, wow, wow. Iya, Pak. Nyerong. Wah, adik. Si Aji akang balor. Aing rek ajak mabar bangsat. Woi, udang woi. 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 Udang woi. Aing ketejakan aing we bungkul Woi. ka Pangandaran. Goblok teh nya. Ngeunang kieu. Itu mabar. Mabar mabar aing mimpi ka Pangandaran ngeunah ngeunah ira aing ka Pangandaran nang ngimpi nang ngimpi nang ngimpi ka Pangandaran iraha. Tunggu, tunggu, tunggu. Goblok, goblok. Mabar mabar ya. Teh, ah, lah.